Cak Usumalodo, warga Kabupaten Cianjur memiti seseten cai barese. Sumur di paimahan warga Gesaraat, Kukituna, warga kapaksa ngemangpaatkeun cai walungan pikeun kabutuh MCK. Ari pikeun nahonan kabutuh konsumsi mah, warga kapaksa mareuli cai isi ulang. Nya kawas kitu kegiatan warga di Kampung Nangerang, Desa Cimanggu, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Cianjur, nalika usum halodo. Mesakumna warga di atas lembur ngamangpaatkeun cai walungan pikeun kaperluan mandi nyeuseuh jeung sajabana. Pangna kitu geus meh 2 bulan sumur-sumur di imah warga geus ngoletrak. Warga nu seuseuteun cai kapaksa ngunjalan cai walungan atawa nyieun tampian anu anggangna 100 meter ti pamukiman warga. Jero sapoe warga di atas lembur bisa tilu balikan ka walungan pikeun ngalacai. Dianti balukar usum halodo, warga di atas lembur seseuteun cai balukar bendungan walungan Cikondang anu jadi sumber cai warga di atas desa jebol tur teu bisa ngamalir ka irigasi. Dianti sumur warga nu geus ngoletrak, tatanen warga oge kancam ngahgar balukar taya cai anu bisa ngaboyor pasawahan milik warga. 2 bulan. Ini kering sumur ibu? Kering. Jadi gimana untuk kebutuhan air dari mana ibu? Nyampe ya dari bawah. Dari apa tuh? Dari sumur masjid. Jauh nggak bu? Jauh. Paling di 100 meter lah. Sehari? Itu untuk minum untuk apa? 2 kali. Udah 2 bulan. Ya ada air. Biasanya kalau di rumah ada, dari mana air? Dari sumur. Sumurnya gimana sekarang? Cek salah seorang warga, tepi kaki warita can aya bantuan distribusi cai bersih ti Pemkab Cianjur. Warga miharap pamarentah Kabupaten Cianjur kitu deui pamarentah puseur bisa sagancangna nyiar bongbolongan pikeun warga anu seuseuteun cai bersih. Heri Setiawan, Bandung TV.